karena tasriknya hari Sabtu kemarin. Apa hubungannya Ustaz? Karena akan berefek terhadap hukum. Bagi ibu bapak yang mungkin hari Kamis Idul Adha, maka hari ini masih diperbolehkan untuk melaksanakan ibadah kurban. Ibadah kurban sampai jam berapa? Sampai nanti pada asar. Kedugikeun ka asar masih kene tiasa. Upami masih kene aya penciteun. Semua upami aya penciteun. Ari teh aya penciteun pada mencit naon? Ya. Berarti bagi yang Kamis melaksanakan Idul Adha, hari ini masih tidak boleh untuk puasa. Walaupun sudah masuk ayyamul bid. Tidak boleh puasa, tidak boleh. Karena Rasulullah melarang untuk puasa hari tasyrik. Oh gitu Ustaz, muhun. Hari tasyrik tidak boleh orang berpuasa. Dia harus buka. Alhamdulillah atuh kitu mah da abdi mah emang tara puasa. Nya di tara puasa mah teh masalah. Ya. Tapi bagi orang yang bagi yang kelompok yang dia hari Rabu melaksanakan Idul Adha, maka hari ini sudah diperbolehkan kalaupun dia melakukan sahur sunat, diantaranya ayyamul bid. Nah begitu. Nah ini efek hukumnya. Jadi ibu hari ini masih boleh, bapak hari ini masih boleh buka. Silahkan. Jadi nyate menang kok iya. Eta ge lamun aya sateunana. Nah, kemudian ini kemudian begitu kita memahami tentang konsep Idul Adha yang sudah lewat. Ini kan bukan melewat atau bukan lewat ibadah, tetapi kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Sudah ditunggu ibadah yang lain. Kalau mendistribusikan daging kurban itu tidak terikat waktu. Tidak terikat waktu. Mangawe hari daging kurban pilih aya teh acan kabagi nya ibu pilih ke aya di bumi masihan ka mustahik teu aya mustahikna dinten ayeuna teu aya kemudian sumpingna enjing mangga tiasa dibagikeun enjing. Karena yang menerima daging kurban tidak ada ketentuan untuk berada di hari tasyrik, tidak ada. Dugina iraha we ada daging kurban. Kenapa? Karena memang tidak ada ketentuan. Jadi itu ibu bapak aya nu tacan kabagi dugikeun ka ayeuna. Sumun kantun taros panitia narek dibagi moal gitu. Nya bisi pohoeun lainna naon nya bisi pohoeun. Naon sababna? Karena panitia itu kan tidak bisa sama Bu. Karena apa? Mungkin hari katingali hari awakna mah badag ngan teu katingali sugan teh tarakana daging. Nya hari awakna mah leutik ngan katingali da naon da siga nu hayang daging. Mata ku panitia teh katingali wae nu eta mah. Nah, jadi ini ukurannya karena memang tidak ada syarat untuk menerima daging kurban kapanpun boleh. Nah, ibu-ibu bapak-bapak yang dirahmati Allah, dalam konsep melakukan sesuatu maka muncul sebuah ketentuan khamsatul asya fi nafsil mukrih. Ada 4 ataupun 5 perkara yang membuat orang itu melakukan sesuatu itu bahagia, termasuk ibadah. Jadi ibu bapak ngaji teh kudu bahagia. Entong rudet naon sababna bisi teu meunang pahala. Ibadah teh lamun urang salat, sedekah tong ngarasa tertekan walaupun itu adalah kewajiban, tapi jangan merasa tertekan. Jangan merasa tertekan. Kenapa? Karena ibadah yang kita lakukan, hidup yang kita lakukan itu harus ringan. Termasuk Pak sholat teh urang ulah ngerasa bahwa ternyata ini tekanan bagi kita. Jangan. Walaupun itu kewajiban tapi kita harus mupri. Mupri itu artinya apa? Longsong HTT-nya Bu lamun ngalakukeun hiji perkara teh meni asa ringan teh eta ibadah. Makanya disebutkan dalam kitab itu khamsatul asya bin nafsil mupri. Bagaimana orang membangun ada 5 perkara yang membuat orang itu melakukan sesuatu enteng. Ria ringan sekali. Jadi ibu bapak pada ibadah haji, pada umroh terudet henteu. Lamun diuji ku Allah teh dina nalika ibadah teh santai we. Tidak protes kepada Allah. Tidak protes kepada Allah.
Nah, yang pertama adalah apa? Yang pertama adalah al-ikhlas. Ikhlas. Punten punya Pak, ieu mah mineng kurang kadenge ngan jarang aja jarang ka harti sakitu. Ustad gampil ikhlas mah senaon? Eta we baca qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Disebutna surat naon? Nah, cuman ka harti teh. Kemudian saya baca dalam beberapa literatur, saya baca di kitab-kitab musim kuring dibaca hadisna kakara ka harti Pak ikhlas teh ayeuna geus masantren di lagu. Diheula mah teh ka harti Pak ikhlas teh naon? Ustaz cing ikhlas. Jadi di urang mah ikhlas teh kieu lamun ustad ngajar di madrasah teh dibayar. Nya, eta teh kitu ikhlas teh. Tah tinggal di masjid eta mah tinggal ari ikhlas ustad teh tinggal teh dibalayar. Mata ngajarna teh amuk-amukan we. Barudak santri teh hararejo atuh. Naon sababna? Da dijemelan wae. Ikhlas itu bukan begitu, Pak. Ikhlas itu bukan begitu. Ibu mbak punten rek mulai musim kuring sabara bulan rek nganalkeun ikhlas. Da ustad ge ikhlas nang urang teh sarua kudu ikhlas atuh ka ustad. Ya, jadi ikhlas jangan dipahami bahwa tidak melakukan sesuatu, jangan. Nah, saya ulangi lagi karena ikhlas itu kan ada 3. Ada ikhlasul awam, ya, ada ikhlasul muridin, ada ikhlasul arifin. Ikhlas juga berbeda-beda itu. Anu ikhlas awam mah lamun ayeuna ngaji datang lamun aya konsumsi keun bae eta geus sakitu ge ikhlas eta teh eueuh konsumsi teu ngaji eta mah matak begitu asup pangajian teh eta dipasihan teh garing bae garing balik deui. Jadi di urang mah lamun disebut garing teh eta teu diberena naon padahal gampang punya ngarah baseuh mah banyuran we atuh ya da cai hungkul ge baseuh ge punya begitu. Nah itu kenapa? Karena ikhlas itu apa? Saya baru baca Ibnu ataupun Imam Ghazali mengatakan ketika Anda merasa memiliki lalu Anda kecewa ketika diambil oleh pemiliknya, maka kekecewaan itulah Anda tidak ikhlas. Oh eta. Jadi namanya kaharti disebut ikhlas teh Anda merasa memiliki dan ketika diambil oleh pemiliknya Anda kecewa dan protes, maka Anda kehilangan keikhlasan. Jadi kalau ibu bapak ingin belajar ikhlas, jangan merasa memiliki begitu. Ngarahin kurang ikhlas. Coba taruh Bu. Ari salaki milik saha? Nah, ngajaran tuh. Ongko hayang diajar ikhlas, ngara bahagia. Suami kita milik siapa? Cing tarik atuh damonana. Pak, istri kita milik siapa, Pak? Tuh, ditarik. Allah. Enggak apa-apa, ini sebuah pembelajaran. Saya juga ditanya, kenapa ibu bapak punya mobil? Itu milik siapa? Lain orang lain. Bisi urang teh diajar ikhlas. Hiji waktu lamun mobil dicopot ku kagunganana rek kumaha sok. Kecewa kita, sakit hati. Orang yang banyak sakit hati karena banyak menyimpan sesuatu di dalam hati karena merasa dimiliki oleh kita. Tak loba nyeri hati mah eta eta. Naon sabab da ngarasa di urang begitu dicanak ku gadungna langsung nyeri hati. Bapak gaduh mobil, ibu gaduh mobil, gaduh motor, tong diteuneun dina hate, teuneun di garasi. Garah teu beurang, diteuneun dina hate nya puguh atuhnya. Begitu rusak, begitu aya naon dia, kenapa? Karena kita sering simpan di hati, simpan di garasi mobil mah. Cing ari salaki disimpan di mana? Ari pojok disimpan di mana? Hade biseuna, nya satu ari kitu mah orang teuneun di kuburan, lain di kitu. Bukan begitu. Maaf ini Bapak Ibu, kita belajar ya. Saya lagi belajar kumaha budak itu teh da emang titipan hungkul atunya. Di mana aya masalah teh urang teh tong nyeri hati keun bae da titipan Allah. Diuji oleh Allah berbeda-beda kayak ataupun dengan berbeda-beda masalah. Ini sangat luar biasa sekali. Lalawara ibu bapak kamari ku kurban kira teu enteng teh. Kenapa? Karena Rasulullah ataupun Nabi Ibrahim mengajarkan bagaimana kita tidak memiliki sesuatu. Bagaimana teorinya? Bapak ibu gampang. Kalau Anda merasa memiliki sesuatu lalu dicanak kudu gadungna bakal nyeri hati, berarti Anda tidak ikhlas. Berarti Anda tidak ikhlas. Punten.
Nabi Ayub mah tinggal 12 murang kali dicana ku Allah sadinten. Lamun urang dicana ku Allah budak dina sapoe tong loba-loba teuing cantan ku sia. Kenapa? Karena Nabi Ayub dididik dulu untuk ikhlas. Kenapa? Karena nanti akan diuji lebih berat. Tong boro-boro ku Allah dicanak budak. Kerek senal jeung sapatu leungit sabulah ge urang teh Pak. Sagala diomongkeun eta teh. Wah ngaji deui kadinya cenah naon leungit wae senal. Malah aya nu kieu, moal kadinya deui ngaji teh naon di PJ eta mah tara dibagi daging kurban. Pindah ka masjid atau ka masjid ieu pindah ka nu ieu punya. Di ditu teh sarua teh dibagi keneh. Engke teh ditu teh protes deui we. Tungtungna ku kurilingan we neangan pangajian anu dibagi daging kurban. Ada kita harus belajar begitu. Punten, kalau Bapak Ibu nanya saya juga belum tentu belum tentu saya juga punya keikhlasan yang sama. Namun margina dari ajar hese berat lalawora. Nya, lalawora punya. Nah, kita belajar. Bapak Ibu jangan merasa memiliki sesuatu. Engke di mana ku Allah dicanat urangna plong hate. Nu kitu disebutna wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin kunapa. Nah eta disebutna teh bersih wios da lain abdi ya Allah. Kagungan Allah. Punten, Ibu Pak, kalau ini merasa milik kita, lamun aya nu nyokot moal ngeunah moalnya. Tapi lamun ieu lain nu urang mungkin aya nu nyokot ge bebas saya pikiran urang beres eta cenah HP aya nu nyokotkeun bae da lain nu abdi beres tah eta dan teori na kitu tapi nah urang mah karena itu merasa milik kita begitu kan tong boro-boro dicopot ku batu sakapeung punya urang banyak HP gulal goler kemudian anak menca ataupun melihat kita juga bisa tegang karena apa bisi aya nganaon kadi cenah tong loba dicepeng HP eta cenah naon bapak masuk loba nu ngontak atuh bebeja we muka panggih gitu nya ibu juga bisa bakal sama Pak bapak ibu juga sama. Nah ini kita belajar begini ya saya belajar begini oh nya laras kaharti ayeuna nya lamun lain urang mah saya pernah maafin dia saya pernah Bu dia kirim dia saya pesan pasir kamu ka pasantren dugikeun ka 3 truk ari pek teh pasirna teu aya di dagohan dugikeun ka wong teu aya Pak begitu dicek ternyata orang yang membelinya juga tidak ada sok kabayang teh Pak keun we lain 3 trukna nah ngeleungeus lain milik urang mah tinggal diantosan ditelepon teu aktif disusul ka bojona dukasna da pun lanceuk tos 2 dinten teu aya ustad atuh sing teh ieu ustad geus meuli keusikeun pasantren sing teh 3 truk sing teh acan batu mun da teu aya pun lanceuk lagi ka mana kalau saya tidak memiliki konsep ini moal bahagia moal bakal disusul jelema rek ka mana nyusulna da eueuh ibu uning atuh di ka mana biasana caroge ibu lompatna mana wi abdi ge teu apal ustad duka ka mana lompatna teh da anjeunna mah kitu lamun teu keur maot babari lompatna teh da mun geus maot lompatna teh ka pagi. Akhirnya apa? Saya ngobrol akhirnya gimana? Kumaha tuh? Nggak saya urang bebaskeun bae dalin milik urang. Sugane kagentosan deui lain wae ku keusik sugan wae anu manajemen. Tidinya dilepaskeun ku sim kuring Pak teu dipikiran. Akhirnya ada Pak Ustad abdi aya semen 100-an. Gitu. Leungit 3 truk pasir torojo 100-an. Kenapa? Can datang lamun can ikhlas mah anu 100-an teu acan. Kenapa kalau kita terus ngungkit nu eta? Jadi orang yang ikhlas tidak mengungkit tidak. Ketika sudah dipanggil dan diambil oleh yang miliknya. Latihan jelas setik-setik. Matak saur Nabi gini kan, lamun aya nu gaduh samatan ka urang, lamun dibebaskeun eta teh bakal dilipat gandakeun ku Allah. Bebaskeun we ku urang. Lamun sakirana ieu moal dimayareun sakitu we. Tapi nu leutik heula bisi bareurang. Ulah bisi jo anu 100 juta, urang jadi ulang-ulang jadi urang geuring ke. Ya cek usah bebaskeun kana aya dia nu hutang ka habis 100 juta. Ke heula Pak, ulah wa kajol kitu. Tapi Bapak Ibu belajar dulu. Anu we nu lalin heula nu 5.000-an kitu nya. Keur mah 5.000 moal pimayareun tah bebaskeun we. Ngare eta teh digentosan ku Allah. Urang diikhlaskeun we kieu. Ibu bade dibayar mah nu 5.000 teh atos 2 tahun setengah. Asa moal ibu naon abdi cenah ada isin mayar lagi tos gating nya sok atuh ku abdi sok diikhlaskeun. Tah eta bebaskeun heula Pak. Sok cobian heula Bu. Loba ngalunaskeun sametan batur eta teh Pak sok beda bahagiana ge sok. Tapi nu leutik heula. Nu arali teh heula nya anu ieu anu non
anu karecil gitu kan ya, anu bangsa puluhan juta mah ulah ka bisi teu kahontal. Nah, pada saat Nabi Ibrahim membawa Ismail, karena dia akan ditempatkan oleh Nabi Ibrahim menurut Allah, bawa katanya Nabi ataupun istrimu katanya, jangan berada dalam satu rumah ini. Kenapa? Karena Nabi Ismail ataupun Nabi Ibrahim melihat Siti Hajar dan Siti Hawa atau Siti Sarah itu ketika lahir Nabi Ismail itu ini kelihatan seperti ada cemburu begitu. Tadi diajar ikhlas. Da kapungkur mah Bu bojo sabariji ge dihijikeun. Kapungkur mah disabubikeun di Arab gitu. Teu nanang geus da di ditu eta mah. Nya. Urang mah dihijikeun jeung domba ge pasya keneh. Komo dihijikeun jeung jelema. Sakitu ngahijina jeung domba pasya keneh. Pedah domana awewe Pak. Bu, kemudian apa? Akhirnya apa? Nabi Ibrahim membawa Siti Hajar. Dituntun teu nyeunakna naon teh jalmi ikhlas mah. Dituntun tenyenak naon Nabi Ismail digendong ku Siti Hajar, kemudian dituntun ku Nabi Ibrahim. Berapa jarak itu? Puluhan kilo itu jaraknya. Makanya tadi saya katakan, dari saya sudah ngisi subuh, nu disebut hijrah mah perjalanan spiritual. Hijrah itu perjalanan spiritual, bukan dari Mekah ke Madinahnya, tetapi memperjalankan spiritual dengan niat dan perilaku yang positif. Makanya dia pergi. Naon sababna? Ontong di dieu cenah ieu bakal bisi ngaganggu kanu sagala. Akhirnya Nabi Ibrahim nungtun Siti Hajar, bari dituntun teu nyanakna naon Bu, iwati cai, ayeuna lamun nyanak sakieu beritanya, dicai-caina teh sakieu, kemudian apa? Dibawa, lalu disimpan di tempat yang tidak ada apa-apanya. Nah, ini belajar ikhlas ya, belajar ikhlas ngarah bahagia. Akhirnya apa? Disimpanlah Nabi Ismail dengan siapa? Dengan Siti Hajar. Nabi Ibrahim ngaleos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Begitu dia berjalan, kemudian tidak menoleh, Nabi Siti Hajar memanggil, "Wahai Ibrahim, apakah kau menyimpan saya karena kecemburuan Siti Sarah kepadaku?" Ini pertanyaan Siti Hajar. Ieu teh senan abdi kadeukeun teh pada Siti Sarah na cemburu. Nabi Ibrahim ngalieu kieu Pak. Ngalir Nabi Ibrahim. Kata Nabi Ibrahim, "Bukan. Amarakallahu bihada," kata Siti Hajar. "Apakah engkau menyimpan saya dengan Ismail di tempat ini perintah Allah? Bukan karena kecemburuan Siti Sarah kepada saya." Kata Nabi Ibrahim, "Bukan karena cemburunya Siti Sarah. Kalau cemburunya Siti Sarah masih saya bisa berdoa kepada Allah dan Allah akan cari cara. Tapi ini adalah perintah Allah." Apa jawaban Siti Hajar? "Kalau betul ini perintah Allah, saya yakin Allah bakal menolong saya di tempat ini." Sahur Nabi Ibrahim, "Saya yakin keikhlasan saya dengan Siti Hajar di sini itu akan membuahkan hasil yang luar biasa karena dia tidak merasa memiliki Hajar dan Ismail." Simpan we Pak tinggal. Bari tinggal buat di mana Pak? Di mana di ditu itu teh. Dari Babilonia disimpan berapa ribu meter gitu. Ternyata Nabi Ibrahim mangga we da lain milik abdi cenah. Jangankan untuk disimpan seperti ini. Kalaupun Allah ingin memanggil nyawa kedua hati ataupun kedua orang yang aku cintai, aku sudah tidak bersiapa apa. Cobian ya Bapak. Bojo simpen di kebun binatang. Ya. Simpan ku Bapak tadi. Yo langsung bayana ya Bapak. Ngimpi tadi kudu neuneun mamah di kebun binatang. Di sigana punten Pak, urang can tepi bojo mah geus ngojek ti heula. Begitu urang dugi ka bumi geus di heula geus aya di dieu. Nah sik diteuneuh di ditu teh lain. Mun da abdi cenah namanya ngojek cenah dia langsung. Kenapa? Karena beda mental sakitu. Tong bujeng-bujeng disimpen kaos Nabi Siti Hajar Pak. Sok cobian ku Bapak bisa percaya. Bu, Ibu ayeuna nonton TV jeung Bapak lamun aya nyawaan keneh. Resepnya resep ngagoler caroge nya gigireun urang da hirup keneh. Cobi lamun saroge geus maot ngagoler gigireun urang hoyong. Lalawora da teu enteng eta teh. Pasna keneh ulah waka dikuburkeun si Bapak teh naon. Mamah rek betah keneh cenah lalajo TV. Tong dilaila teuing 2 poe 2 bengi we sok cobian. Ibu cetrek nya ngopengkeun HP saroge di dieu ngagoler bari kieu bari tutupan sok siap moal. Moal kerek sakitu tinggal. Kerek sakitu Bapak ge dapanya sok cobian Bapak bojo gigireun urang geus eueuh nyawaan nu biasana mencetan enggak penting sok hoyong dipencetan namun geus eueuh nyawaan
Nggak bisa. Kenapa? Karena itu bentuk kepemilikan ini tidak mudah. Bentuk kepemilikan itu tidak mudah. Akhirnya kata Nabi Ibrahim, aku ikhlas. Kenapa? Karena engkau bukan milikku, Ismail bukan milikku, tetapi aku yakin kecintaan aku kepada kalian Allah akan ganti lebih dari ini. Larang, Pak. Tina ikhlas akan berbuah sesuatu yang luar biasa. Pada akhirnya tempat itu akan menjadi tempat yang didatangi jutaan manusia sampai sekarang. Kali ini air di Arab Saudi, di Mekah teka tinggali sumur tapi cai curcol. Namun ibu bapak ibah di hotel can aya kacaritakeun di hotel kakirangan cai daya. Padahal sumurna teka tinggali. Malahan aya jalmi anu ngahaja ibadah haji jeung umroh uwihna di bahanan cai 5 liter ewang. Padahal teka tinggali sumurna di urang sumur loba eueuh caian. Ya, begitu. Ini cara berbicara tentang proses keikhlasan. Bapak lihat tinggali di ditu mah doma bararadag, bari teka tinggali jukut. Domana lalintuh, onta lalintuh, tapi teka tinggali jukutna malahan mah gersang, tidak ada jukut sedikit pun. Di urang tinggali hararejo ngaremplo, tapi doma bararadag. Malahan sarua jeung anu ngurus doma lagi, bing milu begang nih. Ya, padahal apa? Berarti yang salah apa? Barokah. Dicabut ku Allah. Hirup hayang barokah kudu ikhlas. Jalmi anu ka ibadah haji jeung umrah mah dibersihkeun heula ti dieu. Kudu ikhlas, kudu bersih hartena. Tinggal ibu bapak, lamun jelema di jero rumah tanggana ikhlas tinggal Pak di jerona barokah geus. Sabab naon? Bojo bersih hate, salaki bersih hate, budak bersih hate, ari ikhlas sadayana muncul ti dieu wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu bi'idni rabbihim. Al-Quran surat Al-A'raf mengatakan apabila di tempat itu tanahnya dia itu bagus maka dia akan menumbuhkan dengan izin Allah. Rizkina teh gara rampil we naon sababna di jerona ari ikhlas. Di jerona ari ikhlas. Aya we ngagajal hiji teu ikhlas moal kahartos. Nomor hiji ieu teh kerek nomor hiji ieu teh geus 7,8. Ya sawi ya ustaz eta kudu tamat banyak. Naon tamat ge di teu kaharti, mending keneh teu tamat tetapi kaharti. Keur mah teu tamat teu kaharti nih. Ya. Begitu. Sok urang contohan ngarah gampil. Kita lagi makan, suami istri lagi makan anak. Mata kapungkur aya kieu, lamun keur dahar ngobrol. Bisi aya nu kacaletot. Engke keur tuang teh ngobrol terus aya nu kacaletot. Makanya begitu ibu lagi makan dengan suami tadinya sedang menikmati jauh urang teh kaluar ucapan kemudian nyentuh kana hate salalaki kaganggu carita urang maka itu akan menghilangkan rasa nikmat di makanan itu. Matak sepuh kapungkur nibatkeun lamun keur dahar tong ngobrol. Kenapa? Karena ibu bapak kalau nanti ngobrol lalu ada ucapan yang mengganggu kepada istri dan suami dan anak bakal dicabut ku Allah rasa nikmat rasa eta cituangan. Jawa Tengah tuang teh keur nyate kieu mending ngeunah keur nyate jauh celetuk we bapak matak digawe teh tong kaberangan wae dijawab nyoh hate eta sate bu anu tadina liang jadi teuas nya teuas. Kenapa? Karena nanti seperti itu jangan dulu. Kenapa? Nanti sudah beres nanti supaya ikhlas nanti ketos beres tuang calik ieu antosan heula ngarenghap saroke. Suami lagu lapa ngerenghap dulu ya, dia tarik dulu napas. Alhamdulillah bapak kapayun mah didamel da aku kieu ngeunah. Tapi lamun keur tuang bakal dicabut ku Allah kanikmatan tuang. Bapak juga kepada istri. Ada 2 kan kata Rasulullah jangan ngomong kalau nanti mengganggu psikologis. Yang pertama lagi makan, yang kedua lagi berhubungan. Lagi berhubungan nggak boleh ngomong. Ya. Semua punten pada yang kudu dijelaskan daya hadis bisa ngaganggu karena pikiran urang manis yuk diborak teh urang teh geus rek fokus eta teh nah ibu nyeletuk sakitu meni balurat jeung can manihnya gitu eta teh Pak nu tadina geus kapikir teh geus kabayang budak kumaha siga bidadari da jomu we atuh eta. Emang karena begitu, jangan dianggap enteng. Ini perkara-perkara yang mengganggu keikhlasan itu. Perkara yang mengganggu keikhlasan. Kalau ibu sudah fokus dengan suami mau berhubungan, diam saja.
Jangan ngomong nanon. Teu maninya nyasan bau kieu gitu. Eta teh jo leungit teh Pak. Punten mu jo leungit kabehanana. Ya. Jadi bukan suami yang tidak kuat, tapi kalimat itu akan mempengaruhi daya suami luar biasa, termasuk kepada istri. Jol hoream we, naon da bapak nyarina. Oh gatuh nyikat gigi. Kamu udah aja jalan ikan terus beres kakar yang ngobrol. Teh Pak laleutik tapi ngaganggu keikhlasan aslina. Mata kusan mantara anu bareura ngaji nu kararieu we, tapi eta teh kanikmatan teh Pak. Nikmat gitunya. Bapak atuh nyisir geus mandi teh atuh. Nyisir salah kitu. Nyisir wae. Kapan tadi ditah nyisir dah. Serba salah, tungtungna lah cucu teh siga penting. Siga beun atuh nyisir na kos batur. Ari tadi nyisir ulah geranya. Biar jadi manusia itu kadang seperti itu. Awas Bu, ngaganggu keikhlasan teh kayak gitu. Ngaganggu keikhlasan teh kayak gitu. Ya. Paham sekarang? Aya nu bade kanu hajat, urang kerek balik ti dinya. Ti nu hajat, Neng. Bade kanu hajat nuhun. Tahu sih. Entah sih. Dagingna liat. Coba. Itu bade kanu, oh kitu Bu. Mun atusna da abdi tos isi ieu tos juga ieu tos ieu na tos disalin cenah tuh manya teh si Jos. Manya teh jauh mengkol we. Dicokot teh amplopna teh saeutik. Naon da liat, nu tadina 5.000 dicokot 3.000 jadi 3.000. Da dibejaan ku urang dewe ngurangan keikhlasan. Nya, atuh ibu teh bapak tong nyarios kitu kan bae antep we batur mah. Tong nyebutkeun asa ningali lalian cenah. Jeung ararasin kitu. Dibejaan kabehanana. Terus naon deui ibu? Asa tinggal di sana rujak lagi. Teu ladan teus abis teu. Eta jadi kabeh ditataan. Ari ibu siga nu teu ikhlas, ari ibu bieu ngampal sabaraha. Ah mantap ibu mah dibawa deui amplopna juga coba. Nyate ngamplop nya diomongkeun ke batur. Enggak apa-apa. Kenapa? Bukan enggak apa-apa. Ini yang menjadi masalah akan mengganggu keikhlasan. Sampai aya nu kieu Bu punten, balik ti nu hajat teh eta teh ngaganggu keikhlasan. Ini teh paralantosnya eta cenah dibedahkeun kitu panganten kok meningali inuna kitu. Natukeun bae andang dana itu berapanya nu hajatna itu dan dipikiran ku urang. Kada bisi ibu hiji waktu bapak hajat sarua diomongkeun ku batur. Kenapa? Ngaganggu keikhlasan eta teh. Ngaganggu keikhlasan. Paham ya? Paham? Tah eta Pak, hate moal tumanina lamun hiji leungit ikhlas. Makanya nanti kalau saya minum air putih ini, lamun ikhlas asli karasa cai heran. Lamun ieu cai susu tinggal Bu, Pak ieu cai susu, tapi lamun teu ikhlas yakin moal ngeunah moal asa cai heran. Nah kenapa? Saya minum dengan air ini, tapi ikhlas hati teh. Dar karaosna teh asli na we. Mata Ustaz Abdul Rahman, orang yang ikhlas makan asin akan terasa asli. Semua nu ikhlas asin gak asa asin. Aduh yang mendingeuna asin teh asa gepuk, gering ieu teh Pak ye. Kaganggu keikhlasanana yang keur ngapokon jelema. Di mana ya asin asa gepuk atuh? Ya. Enggak ada ya seperti itu. Nah jadi mukhlisina lahu dinahu napa bersihkeun heula. Ulah kaganggu. Hiji lamun urang mung kaganggu tong ngaganggu keikhlasan batur. Tong ngaganggu. Ibu sih kan warnya senang ngaji, senang bari teu rarobah hirup kitu. Bari manehna ge teu ingin kira coba. Atukeun bae antep we. Jadi ngaganggu keikhlasan ka urang. Mata bapak lamun ibu ningali kencelengan langkung, lamun ibu ikhlas moal mere tong dipaksakeun Bu. Entong dipaksakeun mending kene seuri hareupeun kenceleng sok da sarua apa pahalana ge sedekah sakitu we nyarengi hareupeun kenceleng teh nah nyarengi pan saur ustad tabas samuka fi wajhika sedekatun senyummu di hadapan kenceleng itu sedekah tah begitu daripada enak rek dipaksakeun masa tapi teu ikhlas sekali lagi Pak saya baru tahu kita juga belajar kata Imam Ghazali merasa memiliki lalu diambil lalu Anda kecewa berarti hidup Anda tidak ikhlas. Betul kan? Mata kalau kurang ibadah tos lepas tong di pikiran naon. Kumaha engke we ditarima jeung teu mah nu penting urang total tidak kecewa ketika kita berhadapan dengan Allah. Makanya daging kurban pun tidak sampai kepada Allah kalau kita penuh kekecewaan. Sok punten nu tadi nu kamari kurban, Bapak nu kamari kurban, kalau sudah pendistribusian bayana tong diungkit. Naon bisi ngaganggu keikhlasan.
tong diungkitkeun bae. Itu guna abdi dibere sakieu gitu. Padahal abdi teh nomor 1 eta teh dina sapi teh. Atukeun bae nomor 1 nomor 2 ge. Geus bagianna sakitu, komo nu riweuh mah kumaha? Nyatet kurban geura, nya dibere ngomong geura. Ni dibere saeutik, ari ibu kurban teu nyatet kurban geura. Uyuhan dibere ge ni. Atuh nu narima mah cing ikhlas we atuh. Lamun ibu bapak kurban saleuheung nya dos kitu ieu mah teu kurban geura nyarita keneh. Ya. Sama nu dongeng teh geuningan ngadaguan hayang ikhlas abdi mah. Moal ka tempat mencit naon era cenah. Abdi bade calik we di bumi bisa diberena. Rek ikhlas abdi mah cenah. Hirup cenah rek qanaah. Calik we. Jam 5 nu ngabagi wae. Jam 5 sore nu ngabagi. Hanas meuli areng. Geus meuli tusuk sate. Salakina geus ngagodog subuh. Keur naon mama? Kesugana nu mere daging cenah. Ieu disiapkeun heula. Jam 5 eueuh. Tungtuna kumaha? Tungtuna nyusul we. Ibu teh bade dibagi moal cenah itu. Itu cenah pamong tos masyarakat arang. Nah atuh ibu di hidang sorangan atuh. Lain hidang mak nyawe atuh abdi teh ka sanakna. Teu kabagikan abdi teh cenah jamaah di dinya teh. Tadina rek ikhlas jadi we. Kamari simpul ditinggal. Jauh mareli arang geura tatangga teu puguh-puguh. Nah cing ieu jual hari deung kieu. Mun sugana nu mere. Tungtungna ku sabab nu mere daging salakina ngadareangkeun sorangan. Da geus di naon da arangna geus dihurungkeun. Tungtungna salakina we kararieu Bu naon kagok nu bapak deangkeun geus nu bapak kitu. Nah, eta teh carita nu karya teh Bu siga nu heureuy tapi emang aya itu. Ya. Eta nu kahiji Ibu, Bapak sakali deui nya jangan kecewa ketika diambil oleh pemiliknya supaya kita menjadi orang yang ikhlas begitu. Ya. Keun baiklah caroge aya nu nyanak ari Allah mah nu nyanak ridho nya. Mangga pabake cing ridho. Mun bojo dicanak ku Allah keun bae cing ridho. Mangga kitu kan setuju. Nah, bisi ibu bapak geus capek, mata kamari aya nu dikantunkeun ku carogena teh lain innalillahi. Ngadeun alhamdulillah. Ibu sih teh batur mah innalillahi. Alhamdulillah usah cenah abdi teh. Salami rumah tangga rudet jeung kunating teh. Ayeuna nya asa ngemplong cenah teh. Oh gitu cenah. Muhun cenah. Malih abdi bade tasyakur bini mah kitu cenah. Ngan sieu teu welu datang we cenah bisi nanyakeun ieu syukuran naon ngaji cenah pengeunaan naon pangal satu-satu nya cenah syukuran abdi cerai jeung salaki. Pun lanceuk nantun moal sagoreng-goreng lagi pasangan orang nilai keikhlasan aya. Walaupun dia pernah jelek kepada kita, tapi aya we anu nyangkaruk dina hate keikhlasan. Yang kedua, apa yang membuat an-nafsul mufri, si hati itu dia ringan bahagia. Selain dia itu ikhlas, yang kedua adalah asyukur. Apa asyukur? Nih ceritanya bagus nih. Saya ketemu dengan orang Semarang. Dia divonis penyakit 5. Penyakitnya 5. Gagal ginjal, ya, jantungnya diri. Kabayang ibu gagal ginjal, jantungnya diri, livernya sudah rusak. Kemudian hampir dia pecah pembuluh darah. Dikersahkeun ku Allah. Dia punya anak 3 dan anak-anaknya 2 itu polio. Urusin. Yang 1 si anaknya dia itu kitu tidak diajar. Yang ku Allah tuh banyak organa murid tos reksak. Akhirnya ya ku Allah teh diuji gitu. Selepas itu suaminya menceraikan. Dia diceraikan oleh suaminya. Salakina sigana teu kuat keur mah pemajikan beureun loba panyakit, ayeuna budak uruseun. Kabayang ku ieu. Akhirnya dia datang kata dokter, "Ibu, yuswa ibu 2 tahun deui." Lamun panjang 3 tahun cenah. Nang dugi ka 2 tahun ge untung. Akhirnya apa, Pak? Ini cerita. Saya udah tulis di buku saya. Ya. Di buku yang pertama itu tentang buku bagaimana
dampak terapi itu ya. Akhirnya dia apa? Ya sarai saur dokter, saur medis, paling lagi 3 tahun, 2 tahun, dugi ka 2 tahun geus alhamdulillah sakit. Akhirnya apa? Karena dia tahu Pak, udah diponis begitu. Akhirnya dia berbahagia dengan anaknya. Si murang kalihna dicanak ameng, dicanak didamel. Kalau dia kerja dibawa semuanya, anaknya dibawa. Beres bekerja dapat uang, dia jajan bareng. Saminggu sekali piknik Pak. Lalu dia kemudian dibawa ibadah, dia bahagia terus itu. Wah, anjir. Lalu dia syukuri, mumpung aya 2 tahun deui, mumpung aya mudah-mudahan abdi 2 tahun deui. Terus dia itu, si anak-anaknya itu yang tadinya dibiarkan di rumah sekarang sering dibawa. Budak ini dibawa we, dicanak Pak. Akhirnya apa? 1,5 tahun. Lalu kemudian dicek, lalu kemudian dokter kaget karena apa? Ternyata tinggal gagal ginjal. Yang lainnya masih. Dia masih aja, tapi dia setiap hari bersyukur aja. Alhamdulillah ya Allah, aku masih hidup katanya. Isuk nanti kayaknya gitu, gugah bobot. Alhamdulillah ya Allah, saya masih hidup. Ya, akhirnya apa? 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun masih aja ini. Lalu kemudian datang dia, lalu kemudian di lab kata dokter, ibu ngangelanong naon. Nah, cenah ibu ieu teh tos ngirangan sadayana. Malahan ini ada kemungkinan cuci darah juga itu bisa tinggal 1 minggu sekali. Si ibu ini menjawab, "Teu nuangan naon cenah. Abdi mah ieu we cenah ayeuna mah jeung barudak meakeun sesa hirup sakitu Pak." Dan saya selalu bersyukur kepada Allah setiap hari. Ternyata hari ini saya hidup lagi. Saya hidup lagi. Jadi setiap bangun tidur dia berbicara, "Alhamdulillah ya Allah gini abdi hirup deui cenah. Hirup kene, ditungguan 3 tahun setengah. Sampai 5 tahun. Walau alam bisawab banyak. Ternyata dia bisa bertahan. Walaupun maaf ya, 2017 beliau meninggal dunia. Tapi pertahanan hidupnya kuat sampai 7 tahun setengah. Kabayang Bu, dari mana itu? Dokter menyatakan, saya juga tidak tahu ini obatnya apa. Ternyata obatnya saya bersyukur dan saya memanfaatkan sisa yang diponis oleh medis begitu. Tadi disebutnya syukur. Jadi syukur mah karasa di mana urang ripuh. Can aya meunang karipuh mah syukur besok. Nya. Model ibu gaduh caroge kasep keneh, da saya syukur deh. Kayak geus katingali ada asa kieu salah kitu. Tah mulai muncul alhamdulillah ya Allah geuningannya. Pak Ustad kumaha cenah abdi cenah mayunan calaki abdi anu keras kepala syukuran we ka Allah berarti aya sirahan keneh gitu we. Da sami keneh kitu mengelolanya. Kenapa? Karena rasa syukur ini akan muncul apabila ternyata itu bagi kita baik sekali. Tah, ibu punten mangsud ide bapaknya. Ayam sinar matahari, tinggal matahari dan tidak pernah dia itu berkurang panasnya. Beuki dieu teh beuki panas Pak matahari. Lamun bapak beuki deukeut ka matahari beuki panas. Kenapa? Karena matahari tidak pernah mengurangi syukurnya kepada Allah. Makanya la ajidannakum tamahan ku Allah panasna, tamahan ku Allah panasnya. Sampai kata Rasulullah, la taqumus saah, tidak akan terjadi kiamat kecuali matahari semakin panas mengeluarkan apinya. Naon sababnya? Karena matahari tidak pernah mengurangi rasa syukur kepada Allah. Urang geus sami sok. Nya. Urang syukuranlah ka Allah. Ngarah naon? Ngarah ieu di plong apa. Tuntun bojo mah ayu urang tuang di luar. Ibu teh kudu bunga. Alhamdulillah. Selama rumah tangga kekerek ayeuna ditanya dibawa keluar. Tuang di luar, biasanya mah di jero imah we, keluar ku salakina teh dibawa. Begitu dina teras, sok. Keluar jeung sakuna. Hehehe Bapak, lain rek ka restoran, moal di luar teh. Hari pangsan sudah teh di luar teh kabayang teh di dia we. Keun aya bucing ikhlas we cing syukur ka Allah. Alhamdulillah ya Allah geuningan caroge abdi ngawitan ayeuna kana teras heula. Muhun ngawitan kana teras heula. Engke buat teh minggu hareup jo langsung nyeret kana naon? Nah, coba terus saya nyeret duaina apa? Bisa saja nanti kenapa disyukuri oleh kita. Saya ibu pernah dengar cerita saya Pak, anu ibu-ibu teh dicanak ka restoran, uih tidinya ditinggali beak sabaraha, joja medut. Sabaraha Bapak dia teh 550. Ini lebar cenah. Padahal kadiekeun we cenah 2 mingguan gitu. Beos atuh mah soke naon da urang iraha deui ka dieu, cenah tahu mah nya 5 ribuan.
di imah mah tahun 10.000 teh heukeun bae atuh da beda. Ibu namanya jeung teu syukuran terus saya dibawa eta kertasna teh geura. Asupkeun da disimpen di dieu geura dibawa sare kieu. Muni lepar cenah eta tingali manya cenah hulu asin cenah di 15.000 atukeun bae atuh. Kangkung namanya sapisin 15.000 di pikiran. Tungtungna kumaha? Tidak dikeluarkan oleh Allah dalam perutnya. Si ibu teu micin 3 poe 3 peuting. Teu BAB 3 poe 3 peuting da cek Allah bongan lebar wae. Nya, bapasna ieu mama teu bisa ieu ngabiceur tos sabaraha poe 3 poe timiti kaluar di restoran. Nah cenah kunaon duka cenah mikiran lebar wae hese ku Allah teu dikaluarkeun tah. Ari bapak mah da teu lebar banyak begitu ari bapak lebar teu bapak makan baik kumaha engke we dari rezeki aya deui disyukuran kalau ya bapak mah sapoe 3 kali micin teh. Nah mencret atuh da samel ada teuing. Syukuran ka Allah geus sok tamihan aslina Bu sobinya ieu tuang ayeuna kaluar disyukuran kaluar deui tuang ayeuna disyukuran kalau lebet deui kitu we jalmi mah. Nya sok geura insyaallah sarehat gitu. Syariat. Ustaz gentos mobil atuh cenah. Ustaz mah atuh da geus pantes ganti mobil. Pikiran teuing. Naon? Beheung mun merek kitu. Gara-gara kita ngaganti bari teu merek coba mah. Kan ngalilieur urang teh atuh nya. Ngalilieur sim kuring ari. Naon eting teh bade masihat henteu cenah Ustaz pantesna sugan tereng merek cenah. Mun nyabot kitu teh Ustaz gentos na kun eta nu ieu nu anyar keun eta ku Ustaz na pical teu mun kitu mah leungit mah garang-garang lain mere moal ieu mah nganggo wartosan hungkul gitu anu ngawartosan mah teh kudu diwartosan da apal gitu. Tapi kieu we Pak syukuri we nu penting tepi ka pangajian ku Allah ge biasa digentosan digentosannya lira tuh tinggal gitu eta Pak Bu aduh kenikmat teh aslina nya ikeun da diajar ngajina tong serius teuing ke ahli tasyrik ya. Tong serius teh. Jadi memahami begitu. Saya melihat guru saya dulu di pesantren. Hirup teh ikhlas, kitu syukur. Dah Bu eta teh tuangeun teh Pak. Teu acan kantos kaicalanan naon. Teu acan kantos kaicalanan naon. Malah tuangeun teh mun nyanggu teh atuh sanon saboboko teh badag atuh. Seep tapi aya deui disangu saboboko torojo 2 karung. Nu nyangan. Nah usah sim teh teu betah teu lebar eta nyangu sim teh keun bae ge datang deui kitu. Tah eta jalmi mah kudu kitu. Mata punten tong lebar. Lalu apa yang kita cari? Mada tabasu fid dunya. Ari urang nyangan naon di dunya. Milarian naon Pak di dunya. Ibu diumpul-kumpul we. Akhirnya apa? Betul tadi. Ketika sudah masuk keluarkeun ngarah naon ngarah ke aya masuk deui tong diteuneun wae kenceleng teh ngarah naon ngarah barokah. Saya teu ahto sim kuring mah aya masjid ngumumkeun saldona badag teu ahto berarti tara kaluar gitu nya. Tapi kalau ini alhamdulillah saldo masjid ini nol kan urang teh jadi nya berarti bea dipakai jelas ku Allah teh tambahan deui gitu. Bagus begitu ya. Tong minum ngumpul-ngumpul. Abar we duitnya dibilangan. Jama amala wa adada. Bilang deui asupkeun kana lomari. Kunci. Engke teh sajam di dinya teh. Buka di lomari, bilang deui. Hapen we gitu. Nyaho teu leungit, dibilang we hapen. Dajalnya mah kitu Pak, jama amala wa adada. Bapak di mana wae cenah tangan urang teh? Tadi didinya. Terus ditulis ulah anu pokok. Jama amala wa adada. Manusia begitu. Urang ulah. Mada tabasu fid dunya. Ari urang di dunya bilarian naon? Ngan dua, ikhlas jeung syukur. Itu cari oleh kita. Sok cari oleh kita. Bu, lamun caroge rek mikieun acuh kanu miskin ngarah dipake idina sakitu. Daripada di imah teh dipake, ku urang teh dipake, ku batur ulah. Entong naon? Mubazir sakitu. Ibu bisi loba tiung jajar hampir ratusan tapi teu kapake mending bikeun we di kampung mah dipake ngaremet dipake ngaji sok manfaat.
daripada apa gue dibilang aku. Ya. Begitu bisa ngobrol. Kita pasikeun acuk eta cenah. Naon ayat 13 iki sok pasikeun. Atuh cenah lebar ieu cenah. Kayak ngapun pikirkeun bae engke ku Allah digantian. Naon daripada teu dianggo sih. Mun cenah da ieu sae keneh, sae teh dikelong. Hayu teu dipake kumaha? Begitu Pak, beres sakitu. Pikir engke tarojol deui, usaha cenah asup. Tuh gitu. Ta eta itu kurang diajar sama. Bojo ku bapaknya. Tong dibikeun. Beda. Eta teh anu dongeng eta, ibu kumaha eta resepna bapak meuni bager. Bapak ibu meuni ibu soal cara ibu meuni bager, tinggal di soleh, sok ka pangajian, sok ka masjid cenah. Nirsep katinggal teh harmonis. Naon resepna? Kade minta resep, lain minta salaki. Ku ibu tong dibikeun jeung salaki. Mangga bisi peryogi mah dabeng geus bosan, tong kitu. Nyungkeun resepna apalagi gitu. Nah, jadi artinya dua inilah yang akan mempengaruhi hidup kita. Jadi khamsatul asya bin nafsil mufri. Orang itu kalau udah ada 5 maka jiwanya dia itu akan enteng. Dua heula eta nya. Dua heula, mong panjang-panjang deui. Ya, dah cekap sakitu we aos. Da sami keneh dipanjangkeun ge. Bisa irahan usah tilu deui, engke deui we irahan. Nya, penak deui jeung ustaz insyaallah. Kartos ayeuna mah lamun diterangkeun 5 anana masalahna bisi teu asup eta sok usim kuring diterangkeun ibu 5 anana bisi hilang tos tilu tapi maksimal. 1, ibu ikhlas jangan merasa memiliki. Yang kedua, syukur harus merasakan dulu bagaimana beratnya hidup, maka kita akan bersyukur. Itulah 2 teori yang dilakukan oleh Imam Ghazali dan ini akan kita praktekkan. Artinya bapak-bapak ibu-ibu pulang dari sini lepaskan semua karena itu bukan milik kita. Mangawe ya Allah, tapi insya Allah bakal dikumpul jadi Allah di surga. Karena Allah hanya membutuhkan 2, orang yang mukhlis dan orang yang la'allakum tashkurun. Nah sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun ibu-ibu bapak-bapak insyaallah kita panggisan suartos mugia pangaosanana teras tong dilirenkeun supados aya rezeki ti Allah. Oke jamaah tidak perlu berpikir siapa yang akan mengisi karena yang paling pokok adalah apa yang kita dapatkan ada ilmu bagi kehidupan kita. Mangga sakitu ibu bapak ku ustaz didoakeunnya cing arageung nining. Ya, cing digampilkeun ku Allah masalah-masalahna. Murang kalihna cing janten murang kalih anu mabrur sadayana. Sakitu anu kapihatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.